aing kemana di bapak-bapak teh? Jak sakieu can datang deh. Siapa? Bah. Naon? Kasila eta. Nuhun abah tadi tuh. Ai eta mana? Kang Arin. Tadi teh mau ngomong sama cenah geger oh tingkah. Atuh geus perang ieu teh. Ayo atuh orang udah perbayar. Ayo tuh, tinggalkeun lah. Mak, kucing age mah divaksin ku bapana. Ayeuna kudu divaksin deui, beuki we nyarori awak teh teh. Sarua atuh teh ini abdi ge penting bapana divaksin terus divaksin. Ayeuna digeus ka kalurahan ku divaksin deui. Kita mah ikuti aja lah ajaran pemerintah ayeuna mah. Nang Yuyun ka mana nya janjian noyak pisan datang-datang ya. Si eta mah biasa dangdana lila. Segera dipake rek bes on rek blos kake oge segera dikakeun si eta mah. Menor wae deui nya. Heuh urang tinggalkeun we ya. Ayo atuh. Kemaran, ayo bapak-bapak teh jam sakieu kan kene ngurunyung. Sari ini gitu. Angkor divaksin. Mang, kenal Mang? Jangan wae atuh. Keur ngadaguan batur ya teh angkor divaksin. Nah ya batur ka PDAM. Oh, vaksin. Vaksin aja mang kedua. Nah eta teu make masker. Lah, koream bau ieu bau jigong. Oh morona mana mah cara nyikat untuk Jon, masak ieu geus pake masker ya. Kayak bisa itu kan enak kok. Kudu ngajaga protokol kesehatan, Jon ikuti pemerintah. Yo ieu pakai masker aja. Kita yang gunanya ngarang naon teh? Masker teh ngajaga diri, ngajaga batur. Lain pakai masker. Pakai masker. Nah, gitu. Halus tuh. Halus atuh kan siga ieu pemerintah ge nganjurkeun pakai masker. Mang. Lah mau jadi Jon euy. Sieun divaksin teh. Ulah sieun Jon divaksin. Ku jarum suntik. Kenal naon ieu teh? Bukan wae siga Upin jeung Ipin wae. Keur ngadaguan ieu Kang Dan ieu teh keur ngadaguan divaksin tapi si Jon teh mau divaksin. Siga amang atuh wah, geus divaksin. Anu kadua. Si Jon mungan. Sieun. Ngasieun kunaon? Ku jarum suntik. Ketang boro-boro si Jon. Kurang oge sieun divaksin mah. Tuh. Enak mah. Ulah waktu sieun da Kang Dan. Jon. Amang oge geus divaksin nu kadua tuh. Ieu mah pemerintahan wah ngeunaheun kieu memang tunuh naon tapi awak jadi ngeunaheun gitu jangan kekebalan tubuh Nya kan sosial medianya bener tuh. Wah, dia divaksin. tapi geus divaksin teh loba nu muriang, kadang-kadang aya nu ke rumah sakit. Ya urang jadi sieun atuh. dan eta naon tadi masker atuh Eueuh teu kabeuli, aya ge masker nu pamajikan. apa boleh hari ngomong pemajikan nggak boleh di masker Salah, atau susi sing tinggal di jangan di masker udah urang masker Jambak tadi Gabi. Masker. Daripada divaksin mending sare we ah. Mah, dah tadi tae sare eta apa poin dicok ulah dibawa sok sare dong dibawa itu hese cuma ngadanuan kita pakai masker teh Kang Jon Antep lah dengan sifatnya gitu mah. oh situ mah nu banal pisan teuing di bawah saya saberapa apa pandemi ieu cara make masker situ mah mungeun teuing matak gini kudu sare itu Soalnya kan seru sih Jon. tapi kada dibawa ieu urang Refleks eta. Lila nya nungguan ibu-ibu mah. Resep parasit tiga lah sigana mah. Mingin mangkat we. Neng Yul, bade ka mana? Kang Dadang, bade divaksin atuh. Kang Dadang apa sih vaksin tacan? Oh, divaksin. Sieun abdi mah divaksin teh. Mana naon pamita acan hayu atuh urang rencangan abi. Ya, upami ngajapkeun Neng Yul mah hayu abdi jajab atuh. Hayu atuh mangga tapi keneh lah. Kanggo ieu masker. Mohon. Siap. Ieu nya masker nya. Tah, itu. Yuk tuh. Iya Kang Dadang, tong caket teh. Jaga jaraknya apa dia teh nuju pandemi. Nya. Jon. Kemarin. Nah, heula kemarin urang bareng. engke urang vaksin hari hari divaksin Iya ngajajapkeun Neng Yul. parah Udah kumpul abdi mah. parah hari tadi kita pakai masker pareal mung pagi balik Oh. akhirnya kudu balik langsung make cuma aja
Kaulah nitah nah atunya nu kieu pira aku diantar. Jadi dipilih lah intinya mah. Si eta bisa gitu. Hari kanu baru langsung non ngagugu lah istilahnya. Padahal itu tanggung jawab pemerintah. Ya sudah berapa penurut itu nu herang atuh. Karena abdi mah nurut. Ya aja atuh ayeuna mah orang kebarengan lah orang vaksin. Ayo atuh ayo. Kela divaksin mah. Mau abdi mah ukur jajak hukum neng Yuyun. Abdi kan sieun abdi mah tuh sok ngedek-dek. Nanti rumul ka dieu tengah geron teh. Lah dan mau nikahnya Mang Dan kita di tujuan dia tadi namung. Urang geus langsung ini kan. Yuyun kumaha tuh ieu cenah nganteu. Ya ayo. Ya sarangan atuh sarangan lah. Ayo sarangan. Tuh, Jon. Ya, rame di kita ya. Tingali geus pangheulana atuh. Kumaha? Menipang paneurina. Cik lah, opat tadi di dia atuh kalau ya pasannya itu sana Terus di mana neng Yun? Kan pas pada ngedaftarkan Kang Dadan pada divaksin. Dia ngapain sih yang disuntik teh? Kalau lah, ayo mah. Aduh, abdi pada kapan heula ya? Aduh, ieu teh teu kiat ya. Nulis. lah Mana? Kapan nulis abdi mah teu kiat ya. tah ieu balwara anu alimi vaksin Oh, tak kabur. Da kumaha atuh dari vaksin teh abdi teh? Sieun ku jarum. Sieun ku jarum. Nah, sieun ku jarum segala. Sok tinggal na medsos teh sok ieu sok maluriang pasti Wah, vaksin. tulah percaya kanu medsos atuh eta mah hoak. Urang mah anu eta mah kudu percaya diri we bahwa vaksin teh keur kesehatan. Manya jeung sieun segala ieu ditato, ditato teh sieun. Kumaha baheula keur ditato na Tato kan ku ku jarum. istri ya mah ku istri tato ge. Kan ku jarum atuh. Sok aya nama suntik, divaksin supaya orang tubuh orang jadi sehat. Tong percaya kanu hoak kitu mah. Sok supaya salehat sadayana supaya urang tiasa tenang lah itu divaksin mah. Sok kana mah, sok kenapa mas kumaha eta ada. Belum divaksin kitu warga teh. Naon Pak, kedah divaksin, naon lain ge atos diparaksin, kamana naon, paling ge karasa nu siga dicocosireun gitu. Tah, kitu nya kadang eta mah sok aya divaksin nya, kali mas segera di eta lah, di aping kitu kan. Supaya di tadi persa divaksin. atas nama Dadan Udah. Serangan abdi. Iya mah asli lah. Ayo, atuh ieu mah. Vaksin berapa, Pak? Vaksin 1, Bu. Oh iya, siap. Silakan dibuka. Vaksin. Maaf ya, Pak. Pak, kan sakit teh. Teu Pak. Teh nya teh sakit. Terang ge mah 2 kali 3 kali ge bae Pak. Ya, tapi engke hade kadua nanya kudu hadir deui ka dieu nya. Ya, nuhun ya karena ya nuhun. Ayo divaksin. jangan takut divaksin.